Bah. Keur naon di dieu? Lain urang teh butuh cau, bah, rek syukuran jang isuk besok, poe Rebo, 2 poe deui. Ieu cau abah lain ieu. Cau muli ieu pas-pasan pisan bah ieu jang syukuran peuting. Saya rek syukuran 2 poe deui. Duiteun ya. Cau saha aing Cau butuh cau muli bah euy. Oh, nya ieu nu saya. Oh, butuh. Nya bah rek syukuran. Nya sok we da aing ka si Obos mah sabaraha we lah di atas. Sabaraha ieu barek dijual Ah, teu langkung da isin abi aing ka Obos mah atuh dalin ka batur. Nya sabaraha kira-kira? Ah, teu langkung, ieu sabaraha we. 150. Nya wios teu langkung sabaraha we. Ah, 100 nya dibayarna ku apanya? Ah, wios ageung-ageung teuing cing mun aya mah 50 deui we, Bos. 50 deui. Oh. Ieu tah 50 deui tah 150. Heeh. Nah, nuhun nuhun pisan nya, Bos. Nya bah. Sok mangga ek diala iraha. Sore ku apa diala? Ayeuna we lah, bah. Oh, nya nya tuh. Nya sok. Nah, sok. Nya. Ah, lumayan ieu euy loba ieu mah eusina ieu cau teh. Rongsok, rongsok, rongsok. Duh, ya naik ka nu kabel dieu. Karena naon cau urang dicabakan? Ih, aing mang meuli ieu mah di budget bieu. Meuli kumaha aing mah nu aki aing? Di ngomong ge nu budget wae geus dibayar 150 ribu. Jang syukuran 2 poe deui. Nu aing ieu mah. Hah, jadi kumaha tuh da aing geus dibayar ieu mah bodoh teuing. Wae na. Nu aing ieu mah, nu abah aing. Hah? Ini kadek mana ka abah aing? Nya kumaha tuh da aing geus mayar ka si abah. Kok pemain di alama bayar ka aing, Bo? Aing mah nu aki aing. Da aing geus mayar ka Abah Jack rek kumaha sok sia teh. Wae da aing mah tangkal lagi nu aing, Bo duitna dikeun. Mana rek mah? Goblok. Aing mah Mun moal geus init-init moal mah. Aing butuh cau nyaho. Oh, Bo duitna 100. Goblok. Geus siap nuhun. Aing jadi tekor. Hah?